Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi salaku wakil di kelompok 2 badhe nampilkeun tugas basa Sunda Kuri nyaeta paguneman Natalan PON 18 tahun 2016. Sabtu 24 September dina waktu istirahat, aya 2 orang siswi SMA hiji Bekasi nuju Pasea, kaayaan beki ranteng. Mana teh terang hendak perihal pon. Terang kalau jalan di sana. Mohon, asa di Papua sanes. Henteu aja rakyat ke Jawa Barat. Hah? Abdi ningali di Papua ya. Kamari penting abdi masa wacana nu isina ngeunaan pon di Papua. Di kubu di Jawa Barat ya di alun-alun teh aya spandukna. Papua. Jawa Barat. And retaliate with fury. Drop him down! Barat Cici. Papua. Jawa Barat Cici. Papua. Jawa Barat. Mana teh aya naon sih? Gandeng pisan euy. Lamun rek Pasea abi jadi wasitna. Only fools rush in. Ngan heureuy atuh. Pon 18 di Papua kan? Lain, ponnya di Jawa Barat. Tuh, Jawa Barat. Abdi di pesantren. Tinggali iya, aya di internet. Pon tahun ieu teh di Jawa Barat. Tuh. Nah, Jawa Barat nu janten tentuan imah. Nih, jadi di rapat koalisi tahun 2010, Jawa Barat unggul secara panjul secara aklamasi. Jawa Barat ngalahkan Banten kalawan 246 suara. Aya sabaraha cabang olahraga anu dipertandingkan dina PON tahun ieu. Aya 44 cabang jeung 756 pertandingan. Aya nu istimewa di PON tahun ieu loh. Naon? Aya hiji provinsi anyar nu milu nyaeta Provinsi Kalimantan Utara. Nya, aya nama Indonesia aya 34 provinsi. Jeung dina PON tahun ieu oge boga tembang sorangan. Aduh diberi judul Berjaya di Tanah Legenda. Aya Kamina Surili. Abdi anyar ngadenge eta ngaran. Surili nyaeta sato anu awit dina Jawa Barat anu kapanggih ngan di Taman Nasional Gede Pangrango. Jeung Surili ngagunakan beungkeut khas Jawa Barat anu nggambarkeun talari jeung sifat balarian nyaeta cager bener pinter bener. Iraha PON mimitina jeung nepi ka iraha. PON dimimiti Kaping 17 September 2016 nepi ka Kaping 28 September 2016. Jadi hayang ningali PON iya abdi ge. Abdi aya tiketna yeuh. Iya. Sebenarnya keur abdi ti jeung kulawargi abdi kan kulawargi abdi teu bisa. Lamun haratis mah abdi hayang minum. Ayo. Abdi ho. Nya geus penting ku kuring di bejaannya. Wise men say only fools